Ujeng wayah kieu kangge sadaya mitra dangu Satya Sunda Channel patepang deui dina acara Mang Anggang siaran radio. Sareng sim kuring Mang Anggang pisan di ngawitan ti ayeuna dugi karengsena. Dina acara ieu Mang Anggang bari neraskeun deui jujutan perkawis wanci nya mitra. Mang Anggang bari neraskeun deui jujutan perkawis wanci nya mitranya. Istilah wanci atanapi waktu nu diangge di jaman baheula anu kalintang ageung maknana kampung kurma. Malihan dugi ka ayeuna oge sok masih aya keneh anu ngangge karena istilah ieu. Mitra Mang Anggang oge dina siaran Mang Anggang dina naon teh mitra dina acara Mang Anggang siaran radio ieu bade sejamang macakeun deui yeuh mitra komentar-komentar anu tos lebet dina video Sunda Channel anu teu kabujeng kabewarakeun dina dongeng Mang Anggang nu kapengker khususna dina dongeng Mang Anggang nu kapengkernya kitu mitra. Mangga atuh supados teu nyengkong tingkan waktos urang ngawitan bae acara Mang Anggang ieu. Palawargi kaum dangu urang teraskeun deui nya hanca siaran kamari teh. Upami telepat mah kamari teh hanca nu katunda dugi ka wanci sarea kelayung nya mitra. Mohon wanci sarea kelayung urang lajengkeun. Tah mitra, tina wanci sarea kelayung teh kinten-kinten dina tabuh 17.00 maju ka tabuh 18 bulan nya jam genep sore dugi ka jam 5 sonten dugi ka jam genep sonten disebatkeun teh wanci sareupna mitra. Sareupna mangrupa istilah wanci sore kanggo urang Sunda atanapi wanci nu netelakeun rehna salat magrib geus dimimitian kitu mitra. Pan sok aya geuning ka pungkur mah. Hei, gerak balik yeuh, geus wanci sareup na yeuh teh sujang sanekala yeuh teh. Tah kitu nya mitra. Atawa sujang ulah diuk dina golodog geus wanci sareup na yeuh sanekala kitu mitra. Sedengkeun nu ngagunakeun istilah sanekala teh panginten nya, panginten kusabab kapungkur mah cenah jurig-jurig teh sok lalempangna mimiti liarna teh dina mangsa panon poe geus mimiti teuleum kitu mitra. Nyaeta dina wanci sareupna pisan. Tah ieu teh wanci anu pas kangge sepuh dina ngalarang barudak-barudak anu masih keneh aya di luar bumi na atanapi ngalarang urang ulah sare mitra ulah sare wanci sareupna kantos kapungkur Mang Anggang oge kunini Mang Anggang kieu bokna teh. Ulah sare wanci sareupna pamali yeuh. Cenah kitu. Masih aya ayeuna anu kitu mitra? Masih aya? Urang lajengkeun. Tah mitra. Saparantos wanci sareupna teh tuluy asup ka wanci harieum beungeut. Wanci harieum, harieum beungeut. Nyaeta dina pukul 18.00 nya jam 7 wengi. Ari harieum teh warnana beureum kolot nu rada hideung mitra dina istilah Sunda mah. Sedengkeun ari beungeut teh artina raharai. Muka atanapi wajah lah muncek bahasa Indonesia nama. Kitu nya Akang Balagadona sareng Abah Luki oge Bapak sahata Bapak Suryadi diserang sareng nusanesna. Di zaman kapungkur mah saurna mitra listrik teh teu acan aya, teu acan didistribusikeun kalayan hade. Atuhnya urang Sunda mah seueur nu gaduh anggapan rehna dina wanci ieu teh nyaeta wanci di mana rarai teh geus mimiti poek mitra. Rarai teh geus mimiti poek atau hampir teu katingali. Kumargi kitu disebatna teh wanci harieum beungeut anu netelakeun yen beurang geus kaganti ku wanci peuting. Pan sok aya nu ngagambarkeun kieu ya. Samemeh anjuk kana dituju kaburu burit manten lantaran jangjang peuting geus meber. Niungan jagat buana
Reup poek di langit aya nu pating karetip, bentang nu leubana teu kabilang pating karetip pating karicep siga nu cilik kicep panjang bala baturna. Angin leutik hariwir nebak kana dang daunan, sora jangkrik jeung ceuri cangkas, milu mah paesan wanci harieun beungeut dina mangsa harita. Tah kitu mitra, wanci harieun beungeut dina pukul 7 wengi dugi ka pukul 8 wengi mitra. Mitra kaum dangu masih keneh dinu acara Mang Anggang siaran radio. Kurang lajengkeun mangga mitra. Harieun beungeut nu tadi teh maju ka tabuh 20.00 bulan nuhun jam 8 wengi. Disebatkeun wanci sareureuh budak eta teh katelahna teh sareureuh teh asalna tina kata dasarna reureuh nu artina istirahat. Ari budak tina basa Sunda mah artina anak kecilnya, amun basa Indonesia mah mitra. Tina wanci sareureuh budak ieu netelakeun geus waktuna kolot pikeun marende atau nyarekeun budakna. Kitu mitra. Pukul 8 wengi dugi ka pukul 9 wengi. Kitu. Panaya istilahna teh kieu. Tina wanci sareureuh budak Mang Pardi jeung pamajikanna na geus nyarekeun anakna. Atuh geus kitu mah duanana kaluar deui. Gek diuk dina golodog, ngawadul uplak ngarer ngidul. Tah kitu mitra. Mitra tidinya tah ti santosna wanci sareureuh budak tuluy maju ka tabuh 21.00 bulan mohon tabuh 9 peuting. Disebutna teh wanci tumoke mitra, tumoke. Wanci tumoke nyaeta istilah nu netelakeun toke teh geus mimiti di sarada. Tah. Kolot kapungkur nya dugi ka kieu. Salah sahiji sato nu masih aya duduluran baraya jeung cak-caknya toke teh. Memang sok di saradana teh dina wanci peuting. Tah kitu mitra. Urang Sunda baheula mah dina wanci tumoke ieu netelakeun yen waktu teh geus peuting. Berudak geus taribda sare. Jadi tadi tinu wanci sareureuh budak, budak diparende, disarekeun. Geus kitu budak tibra sareena tuluy asup ka wanci tumoke. Tumoke. Keur memujina toke di sarada teh jam sakitu tah. Tabuh ja tabuh 9 wengi muhun 21.00. Nonpen. Oh, Pendi bobona tabuh kitu. Aduh mitra, Mang Pendi itu mitra. Pen, mending beli bubur, Pen. Lapar yo, Mang Anggang ya. Sok tilu dicabean. Hai mitra urang lajengkeun deui. Tah geus kitu. Maju ka jam 22.00 mitra, pukul 10 malam. Ya, muhun tabuh 10 wengi. Disebatkeun teh wanci sareureuh kolot. Tuh, urang Sunda. Wanci sareureuh budak, wanci tumoke, wanci sareureuh kolot ya ayeuna. Tabuh 10 mah malam. Disebatkeun wanci sareureuh kolot. Hade nya nyieun istilah teh. Tina jam sakieu teh artina kolot-kolot para orang tua lah nya istirahat. Terus sare bebas eta marek sare make gaya kumaha oge antep sendok ajul gedang garyem nilem bebas mu lah. Oh bebas mu. Sareureuh dicandak tina kata reureuh pake akhiran euh pangintarnya artina istirahat. Ari kolot dina basa Sunda nama artina orang tua mitra atau orang dewasa bahasa Indonesia nama. Wanci sareureuh kolot teh di ngawitan ti tabuh 10 wengi dugi ka tabuh 11 wengi mitra. Rada lami tah. Pilih bade nambah gaya mangka. Tah geus kitu maju ka tabuh 12 wengi, tabuh 00. Disebatna teh wanci tengah peuting. Wanci tengah peuting ngaweng-ngaweng mitra. Disebatna teh wanci tengah peuting ngaweng-ngaweng. Ari tengah peuting teh netelakeun tengah-tengah na wanci peuting. Sedengkeun ngaweng-ngaweng artina mengudara panginten nya
gitu cek bahasa Indonesia nama atau napi mang angkasa gitu. Ieu netelakeun geus aya dina titik anu pang poekna lah hanya mitranya. Tah gitu mitra, urang Sunda jaman kapungkur mah masih nami istilah di saban jam nu dikenal ayeuna. Masih aya sepuh anu masih nganggo istilah ieu mitra? Masih aya teh? Kalau lagi kaum dangu, teh hilap manganggang, ngatur kenuhun, kapang rojong pala wargi sadayana. Parantos komentar di video dongeng manganggang. Kemari nya mitra. Saha cenah mang eta nu komentar, cobi ke ku manganggang ditinggali heula yeuh. Sesuai urutan tanggal heula nya mitranya. Aya sano manjuru mikei, anu ngunjung ka pocong, nuhun siap kin urang pedar ka payungnya. Sano manjuru mikei. Aya Ibu Iis Yuliani, tararengki yu kangge ka Ibu Iis Yuliani nuhun. Aya Bapak Edi Suryadi, yurujeng wengi manganggang saurna manco deui ah ti Wana Herang Bogor. Muhun mangga yurujeng wengi oge kangge ka Bapak Edi Suryadi ti wewengkon Wana Herang Bogor. Aya sade mangkin sakedap. Aya Bapak Umar Ramadhani, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sumedang hadir ka hiji manganggang hehehe parantos siap mancong ngubikeun dongeng Sunda ti manganggang saurna. Waalaikumsalam matur nuwun Kang Bapak Umar Ramadhani ti Sumedang. Aya Asi Balag Gaduna tea, alhamdulillah ku dengan handapeun ceremei hadir ngiring maco dongeng na manganggang namatkeun nyamang saurna. Alhamdulillah sumuhun a dongeng dikawin kunti luang manyeti parantos ditamatkeun. Tapi bilih bade ngadangukeun deui mah mangga dongeng masih aya keneh di kanal YouTube Sunda Channel gratis. Agulan, temangang mantel, untuk nyungkan bayaran, tidak mungkin ya, mangga. Kanggo hiburan, pang beberapa mananya, abala kedona. Ayat teh Wiwin, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hanubis mang anggang lujung mungi, Subang Taiwan manco nuhun, soal hatur nuhun. Ayat teh Wiwin, teh Wiwin kopi paste. Aya Abah Luki bengkel SMP. Abah Luki itu suka bumi teh hadir ya, mang. Ku Abah keun we atuh nu geulis teh. Abah Luki itu suka bumi teh hadir, mang. Mun ka Abah keun we atuh nu geulis teh, saurna Abah teu gaduh rencang. Wios juri goge, saurna wios juri goge asa geulis we katanya. Siap Abah kin dikintun ka dinya nuhun patos manco. Aya Ibu Ani Subang mitra subscriber anu parantos ngaktifkeun tombol loncengna tur dipilih semua notifikasina. Hatur nuhun kangge Ibu Ani Subang. Jadi palawargi upami bade nge-subscribe sakatenan tombol lonceng notifikasina dipilih aya di dinya pilihan semua personalisasi apa khusus pilih semua supados engkin aya notifikasi lebet kanu email upami settinganna notifikasi na kanu email ditambah deui lebet kanu notifikasi tinu situs YouTube urang sewang-sewangan gitu mitra urang lajengkeun. Hatur nuhun Ibu Ani Subang. Aya Bapak Supriyadi ti Serang Banten selalu hadir pokona mah saurna matur suwun karo wong Serang dulur-dulur Serang sakabeh. Pada sehat besa kabeh ya. Nuhun Bapak Edi Suryadi Ciruas Serang Banten perantos manco. Aya Johan, Aa Cililin manco saurna. Aa Cililin manco deui cocok hujan ngaririncik sambil ngadangu dongeng jurig salame kasadayana. Subscriber khususna nu kanggo manganggang mugi sehat lahir batin amin. Hatur nuhun. Hatur nuhun kangge ka Johan nu sok nusanes upami aya komentar sapaan juga kieu oh sok nusanes upami aya komentar sapaan juga kieu mangga diwaler supados komunitas Sunda Channel teh langkung katingali aktif gitu mitra. Jadi upami aya nu nyapa ka subscriber Sunda Channel nusanes diwakilan ngawaleran ulah kedah kumaha anggang wae nya sararea lah komunitas Sunda Channel ieu nu urang kanggo urang keur urang gitu mitra urang bina silaturahmi ieu supados tilu
tilu manfaatin silaturahmi ya tercipta gitu mitra. Nuka hiji naon mitra manfaat silaturahmi teh? Nuka hiji teh saurna ngadatangkeun rezeki gitu nya mitra, saurna gitu mangangkang oge duka di lepat henteu nama. Nuka dua upami urang silaturahmi teh saurna manjangkeun yuswa saurna gitu. Duka teh urutan anu mananya pokona mah kitu lah. Lah nuka tilu teh anu paling resep pisan ya ku manganggang ya. Resep ngadanguna saurna upami urang silaturahmi teh ngadatangkeun jodoh hiji teh mitra. Urang lajengkeun mitra. Aya Yanti Mardianti, saya ngadongeng teh katawis anom keneh tapi meni rekok lekoh saurna. Atur nuhun rojonganana katampi nuhun saaya aya we manganggang mangadongengnya. Kieu kaayaanna. Katampi we nuhun teh katampi oge teu nanaon mitra. Tapi alhamdulillah lah, mudah-mudahan urang sadayana tiasa ngarekatkeun deui nya kana basa Sunda supados teka gerus ku mangsa, teka giling jadi leungit ku era modernisasi ku bahasa-bahasa anu sanes ya, bahasa-bahasa asing pokona mah anu tepubuh juntrung lebetna ka nusantara tapi ku urang diprioritaskeun lebih utami gitu, lebih utami ngaprioritaskeun bahasa asing dibanding ngaprioritaskeun bahasa Sunda iya, wios terkena sian salah mitra. Yang penting mah urang diajar bahasa Sunda bade campur pagalimota sareng bahasa Indonesia oge teu masalah mitra. Sasarengan we sami-sami belajarnya da manganggang oge sanes jago ku sareng pinter bahasa Sunda iya mah. Etang-etang urang ngarekatkeun deui panindengan kapungkur dina mangsa-mangsa kapungkur. Malian manganggang kamari kantos ka Gramedia di daerah Banten, di ibu kota provinsi Banten. Rencana manganggang teh bade milarian buku Sunda nya, buku Sunda anu ngajabarkeun perkawis dongeng-dongeng atanapi undak-unduk bahasa Sunda atanapi nusanesna lah. Milarian ka toko buku dongeng cerita itu ya. Abah teh ka toko teh kudu terak dibukakeun tah ku si penjagaanna teh. Selamat malam Pak, ada yang bisa dibantu? Iya Mbak, saya mau mencari ini buku Sunda ada enggak? Oh maaf Bapak, kalau buku Sunda udah enggak ada, udah lama Bapak. Di sini mah adanya cuman buku Indonesia, buku-buku cerita Indonesia, terus paling buku Mandarin, buku Korea sama bahasa Inggris. Gitu mitra. Kadunya-nya buku bahasa Sunda sampai teu aya di toko-toko buku. Panginten upami di daerah Jawa Barat masih seueur keneh nya anu icalan buku-buku. Maksudna selain ti online nya mitra. Selain ti online panginten masih seueur keneh gitu. Ari di Popongkon Banten mah ayeuna tos kaetang rada sesah milarian buku-buku Sunda teh. Boh majalahna, boh novelna, boh dongengna rada langka gitu mitra. Bingung mangga oge milarina ka mana. Tapi almarhum Bapak Mang Angger mah kapungkur karena resan gurunya, guru jadi sering ngempal-ngempalkeun buku-buku Sunda ta kapungkur teh nuju alit teh kumaha Anggang sering di kaosan buku eta teh. Pangparana upami di bulan puasa nya mitranya. Di bulan puasa sakantara ngabuburit sok bacaan buku di perpustakaan sakolaan pun Bapak almarhum kapungkur. Tak seueur buku-buku Sunda teh harita teh dongeng-dongeng Sunda atau lebih cerita Sunda atau majalah Mangle nya kapungkur. Sareng nusanesna sareng nusanesna. Hanya akhirna kusabab panginten Bapak Ibu Rama Mang Anggang kawitna ti Sunda, Bapak ti Sumedang, Mamah ti Cianjur. Mang Anggang lahir di Banten, oke okay, anu kawilang bahasa Sundana rada benten sareng Sunda Jawa Barat nya rada kasar. Sareng campuran lah, sareng campuran sareng bahasa Indonesia oge okay, bahasa Jawa Serang. Teweleh ieu nya, teweleh istilahna naon? Teweleh respek gitu, respek kanu bahasa Sunda teh. Alhamdulillah kusabab
kapungkur teh sering ngaosan eta. Jadi alhamdulillah aya napolna salit kitunya, walaupun memang untuk pul gitu napol, tapi ari ngadangukeun orang wetan gitu. Katranakan upami orang Jawa Barat teh orang wetan di Banten mah. Ngadangukeun orang wetan cacarita teh mah anggang ngartos gitu, teh bengang bongong teuing gitu nya mitra. Kadang pan ayeuna mah budak ayeuna upami urang nyari Sunda teh palahak, polohok we nya mitranya jiga nu teelin gitu nya gitu, tepuguh judul gitu. Banyak ku teu ngarti mun. Sabab ayeuna mah tos janten kebiasaan upami orok gubrak lahir teh terus di balajarkeun bahasa Indonesia langsung. Akhirna jadi kebiasaan dugi ka ageung nya si budak teh dampakna teu ngartos kana bahasa Sunda. Jadi di keluarga masyarakat modern sekarang mah kitunya seseurna teh campuran bahasa teh orang tua na nyarios Sunda tapi pala putrana nyarios Indonesia ya gitu lah mungkin karena terlepat cuma maksudna teh henteu salah upami urang ayeuna biasa nggak memulaikan deh nggak bangkitkan katineng kapungkurnya dina cacarios bahasa Sunda teh diterapkan dina kehidupan nyata gitunya sadidinten gitu mitra. Kurang lajeng kan ugi kemana tadi mitra ayah Ayanti Mardianti atos ayah Mamat Beken bah kati kuntina balik hayang kawin bae. Nuhun Bang Rojong nak Mamat Beken. Ayah Ibu Laila Abdullah, assalamualaikum. Biasa mang soka pandirian abdi mah. Waalaikumsalam, haturun pisan kangge Ibu Laila Abdullah. Ayah Ibu Rohani Damhur, haturun manganggang nuhun dongengna. Enjing ngupingkeun nama haturun Ibu Muse. Muse apa Muse-nya? Muse apa Muse? Mangga wilujeng Ibu. Ayah Ibu Noneng Nur Hayati, hapunten kang nembe tiasa hadir tesabios-sios Ibu dongeng manganggang mah enjing didangukeun oge tiasa masih aya keneh moal dihapus. Nuhun Bu Noneng Nur Hayati. Ayah Bapak Edi Suryadi ngiring mancok manganggang ti mana herang teh tosnya tadinya haturun baktos kapala wargi kaum dangu sadayana nu aya di wana herang. Ayah sahade ya, tadi nyamung sakit weh lah nya pala warginya. Pemuga urang sadayana aya dina ginanjar kawilujengan kasalamatan berkah rayu kasadayana. Oge hapunten bilih aya komentar-komentar anu teu acan katerbitkeun. Insyaallah dina salajengna kumang anggang dibewarakeun deui hiji-hiji. Upami waktosna teu cekap manganggang ngabewarakeunana di konten manganggang anu sanesna nya. Sesuai urutan tanggal komentarna janten urang bewarakeunana nungtutan we palawargi nungtutan. Nuhun. Atuh mitra kaum dangu sadayana mung sakieu heula we nya acara Mang Anggang siaran radio dina dinten ieu pikeun kapayun urang lajengkeun deui. Iraha acana mang kieun kumang anggang dibewarakeun dina tab komunitas mitranya dina tab komunitas Sunda Channel. Mang Anggang oge ngiring ngabewarakeun deui rehna Mang Anggang ngamimitian ngadongeng deui panginten sakedap deui lah ku margi rekan-rekan admin anu sanesna teh acan ngarengsekeun nyerat dongengna teh acan ngaelaborasikeun tilu dongeng-dongeng kapungkur didamel jujur carita anu anyar teh acan rengse nya mitra urang arantosan wae pamuga dongeng anu kapayun lebih okay, lebih rame sakedik bocoran we lah judulna nyaeta Jurig Cai Walungan Citanduy. Ya mitranya. Kejadian ieu teh tina taun 8 tahun sabaranya hirap di Manganggang kamariten ningali bocoran naskahna teh. Upami telepatna masih di zaman penjajahan Belanda mitra. Kajantananna teh. Masih di zaman penjajahan Belanda judulna judul dongengna Jurig Cai Walungan Citanduy. Kumaha ieu jujutanana dongengna? Kin urang pedarnya. Hatur nuhun para wargi anu tos maranco dina siaran Mang Anggang siaran radio ieu. Pamoga urang sadayana aya dina ginanjar kawilujengan kasalametan berkah rayu kasadayana.
Dewi.